Kembali lagi dengan aing Samsudin. Bagi yang belum kenal, kenalan heula. Nama lengkap Ji Samsudin 234. Alamat pabrik kretek, jenis kelamin tidak tentu, pekerjaan ngelinting, hobi ngisep, bintangnya 9. Kesan dan kesan, iseplah sambil nyaduk. Oke guys, kenalannya sudah, mari kita lanjutkan menyanyi lagu budak leutik yang judulnya Anak Sehat, dan di sini yang bernyanyi adalah Yanto. Nah, jadi ini kenalkan namanya Yanto. Halo guys, aing Yanto. Jadi maafin aing lamun suara aing goreng patut. Oke, mari kita nyanyi. Sok, Yanto. Aku anak setan, tubuhku bau menyan karena ibuku rajin maksiat. Masa aku bayi selalu diberi ASI, makanan raga cinges, up, Sanusi. Nah, anjing, anak setan, anak sehat tangkurak dina judul lagi anak sehat, lain anak setan nya. Makanan ragaji deui, ari sia rinyuh. Pan aing mah teu nyaho bapak aing meureun, karena indung aing baheula hamil tanpa bapak, es cendol di kalapaan, ngajendol euweuh bapaan, ada namanya tapi tidak ada wujudnya. Dan indung aing rajin maksiat karena moal ngalahirkeun aing lamun teu maksiat anjul gedang mah. Kumaha sia, Yanto?